Kalau bahwe anak online, tulis itu dibales. Nyun status, kamu kok online tapi gak bales. Mending ada-ada kalah bayar tapi cinta. Nah, naon atuh cinta teh. Cinta teh lahirna teh tina hate. Mata rumah tangga kudu gumasur tina hate. Dumasarna cinta teh tina hate. Mata rumah tangga teh kudu berdasarkan hate. Temenang dijodoh-jodoh, temenang kapaksa, temenang dipaksa. Rumah tangga mah celik putih eujing cokerang, gumantung tina tekad hatena masing-masing. Nya ibu. Da geulis mah kitu relatif we, geulis teh cek nu bogoh. Dai cek nu teu bogoh mah ah naon geulis ya. Geulis mah relatif. Lamun di nagara batur nu geulis teh anu hideung. Teh eta anu pangpayuna, pan di urang mah nu hideung teh jujur we. Haturan nyanggakeun ka Perhadi. Well. Aye kahirupan teh disebut ajuaja. Ajuaja teh papasangan. Langit, bumi, luhur, handap, alus, goreng, bener, salah, daek, kedul. Setiap manusia boga masana masing-masing. Nalika masana keur kedul diajak yang ngadon nyegah. Tak ayeuna ibu masana keur daek, lamun aya nu nyarek justru bakal nyegah ka nu nyarek. Setiap jalma teh aya masana. Aya hiji pemuda nu ngedul beak ti karep teh macul mumul teh ngarit sudi, aya udud beuki jengkel gitu Pak. Tapi tungguan ku ibu geus rumah tangga da bijil we rasa daekna. Ti hotat ujung usaha putingnya bor wani. Urang tani siap, dagang oke, okay. Cintejang, da baheula mah maneh teh ngedul, ayeuna jadi daekan kunaon demi cinta kalau jadi pamajikan. Jadi jelema kadang-kadang robah ku cinta. Well. Tuh. Ngan sakapeung nu ngaran cinta teh sok ngajadikeun urang boloho. Geura sok pikir ku ibu. Kajun puting ayeuna mah keungan da geus buka ka bogo mah penting teh asa caang. Kira-kira kebogoh sama kita, gini kalahkan, udah makan belum? Kumaha cek ispi pamajikan nanti, kamu romantis banget deh, yeh. Beda jeng indung na jeng bapak nak nyai, gerada harta biasna, tah dengenak na, tah urut nyambal na. Coba kebogoh ukur nanya, udah makan belum? Ih, kamu terima kasih ya, ini rujit. Puting-puting, wayah kio, nanya. Udah tidur belum cek kurang cek logika mata ngabeles ge acak. Menikeuh. Kalau bahwe anak online tuluy teu dibales, nyeun status kamu kok online tapi gak bales. Mending ada-ada kalah bahaya tapi cinta. Nah naon atuh cinta teh. Cinta teh lahirna teh tina hate. Mata rumah tangga kudu gumasur tina hate. Dumasarna cinta teh tina hate. Mata rumah tangga teh kudu berdasarkan hate. Temenang dijodoh-jodoh, temenang kapaksa, temenang dipaksa. Rumah tangga mah celik putih eujing cokerang, gumantung tina tekad hatena masing-masing. Nya ibu. Da geulis mah kitu relatif we, geulis teh cek nu bogoh. Dai cek nu teu bogoh mah ah naon geulis ya. Geulis mah relatif. Lamun di nagara batur nu geulis teh anu hideung. Teh eta anu pangpayuna, pan di urang mah nu hideung teh jujur we. Lamun di nagara batur nu cepilna teh di polongan ramai. Tah nu pangpanjangna eta anu panggeulisna, coba nu urang panjang ceuli da hoream nu pun aya. Jadi relatif cinta mah gumantung tina panempo. Ya Bu. Matak lamun ibu hayang apal alusna ibu tanya kanu bogoheun. Lamun ibu hayang apal gorengna ibu tanya kanu ijideun. Rejek anu bogoheun mah ibu gagal saeutik aduh gerasa jetot teu tajong getihan. Kamu sakit. Oh, keur bogoh teh lur. Geus rumah tangga mah leungit bogohna jetot teu tajong eta batu eta cokor neuleu atuh. Aya robah. Baheula keur bijir rasa bogoh, aduh ulin ka taman langit bawa motor beberek-bekan mogok hujanan majarkeun di India.
Coba ayah nages kolot motor mogok ibu ngaji satkan arok ganti cinta yang oke sih. Artinya cinta teh bisa berubah. Mata cinta mual pernah berubah, lamun dibarengan ku agama. Mata agama adalah segala-galan. Ya. Bobogohan yang rumah tangga lain tiba-tiba rumah tangga bobogohan waduh wungkul waduh neng ada teh manis enggak ada juga teh aja biarlah teh aja karena manisnya ada di kamu ini kata mamangit ah kuati rayu nabibiakan di jalan ku ada lampu merah aku pengennya lampu hijau kenapa gitu aa aku tidak mau berhenti mencintai kamu meniwara radul banget dah coba gus kiu bleh hari nuhun oh kilo gelas minum kabeh ngerobak tuh kunaon ieu pecinta itu masa hadirin kaum muslimin patokan hirup mah kieu we mun tukang dagang neangan untung mun tukang tani neangan hasil ibu pangaosan neangan ilmu aya rumah tangga hayangna tukang dagang neangan untung tukang tani neangan hasil nu pangaosan hayang ilmu aya nu rumah tangga hayangna hayang sare gitu duaan riweuh hayang sakinah hayang mawadah hayang warah tak itu teh ngaranna kahayang ai kahayang teh butuh jawaban gede kahayang teh dijawab itu na waduh ibu ngadoa sateka kebek Gusti salametkeun jisim abdi memeh di akhirat teh salametkeun heula ayeuna ulah aya di akhirat hayang salamet aya di dunya bibir dipancar teuing ceuling ngade yang gosip panon popolotot ngalengkah kana salah hate pakusut salamet moal nu aya ge dicabok batu jadi akhirat teh geuning jawabanna teh ayeuna ieu di dunya lain engke da engke mah akhirat keneh kalem da Allah genyeun tapi urang hirup di alam dunia salametkeun ti ayeuna di dunia keneh mun batur nyeun gedong melu atoh batur sukses hirup miru bunga ta eta hateu mah tapi salametkeun mah ieu batur nyeun gedong panas tiris batur meuli mobil ratug angen batur meuli motor weng kana hulu hah anana teu nanya ibu abdi mah henteu demi Allah teuing iya teh keur nerangkeun nu hate kotor teh kitu lamun ibu henteu akan bae. Mun batur nyeun gedong sok aya nu ngomongkeun gedong saha eta nu hayang gedong. Mun ieu hajat alus cep nu boga hajat tapi pan cep jelema nu ngewal mah nyanyian hajat kitu saha eta nu hayang hajat. Mata kirup jelema tong sok lawan. Batur nyeun salah tong kapancing ku kasalahan batur batur nyeun salah dosa geus dina salahna tapi naha urang sok ngomongkeunana jadi batur dosa dina salahna urang dosa dina gibahna sarua neraka batur nu teu pangaosanana naha ibu nu gujrutna bener nya ieu eta mah deukeut-deukeut ku tara datang atuh bae we deui beukeun urang datang cantang teh mata hakikatina ilmu teh boro-boro mah ditampa batur ditampa ku awak sorangan ge encan karena sok bisa dipercaya ya ilmu ibu teh jug papatahkeun ka batur da batur teh cantang tu narima nah ku awak ibu ge ilmu teh ditolak da kabeh ge arapal ilmu sedekah tapi nah fakir miskin di arantek kabeh ge arapal ilmu tahajud unggal penting sare wae kabeh ge arapal kudu hormat ka salah kita tapi nah duit leutik dicakar wae kami ke arah paljeng dulur kudu akur jeng tetangga tempat saya tapi nah hasa kapung pajengah kigur gerwai berarti ilmu teh can jadi jembatan mere oncor kehirupan bikin setiap insan manusia matak boro-boro nungtut batur nungtut awak sorangan di cantang tuh bisa ya. Matak sumberna ilmu mah ah tekudu riwe-riwe teing sumber ilmu mah oba asal hati ibu wadahna kudu siap naon atuh wadahna ilmu hate keur mah bodo saban geureuh ka batur keur bodo saban geureuh komo dibere pinter moal teh ngaliat kana bodo lamun ibu hayang beunghar da babari atuh wadahna siapkeun ieu mah hirup sangsara tapi ka batur ngaledek wae batur beunghar majarkeun menang nyegi batur beunghar majarkeun menang nuyul tah ieu teh hate kotor maka harta moal nyampeurkeun ka jelema nu hate kotor keur teu gableg harta hatena kotor ngewa wae ka batur komo beunghar moal teu sobong si eta ku hartana gokong korong edeng-edeng ieu teh 30 gram geuning majeng edengnya harga 1.400.000
Kumaha kalau tetangga? Saha nonanya? Inilah proses kekotoran hati. Padahal geuning hirup mah sumberna teh adalah kebahagiaan, sumberna adalah bersih hati. Ibu lamun dihina batur kasih geum teh. Dipitnah nyeri. Geledek nyeri. Kunaon mah geujeung nyeri? Jijing, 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 tah. Boa-boa anu salah teh lain nu ngahina, boa-boa urang nu dihina. Ibu dihina nyeri. Dipitah nyeri, diledek nyeri, kunaon aya penyakit nawak ibu. Ibu geus gulis dam dan seteker kobok mikal dipake belas nongkoh ngaca kana enteung butak kita kan cenah gulis keneh. Turun ti imah kocek teh budak tetangga, ya eta beungeut. Deuk di kumaha eta budak? Hah? Deuk di baledog. Kunaon ibu kasigeung pira kadar cek budak? Ya eta beungeut. Panheuh beungeut ya. Naha make jeung kasigeung? Nu tadi panyakitna mah bongan urang ngarasa geulis. Mata gerak piceun sifat rasa. Mun bisa ulah asa aing pang bisa na. Mun pinter ulah asa aing pang pinter na. Mun daek ulah asa aing pang daek na. Bisiku batur disebut kedul maka urang bakal kasih gue. Berang detik isu kaya nungahinal ka ibu. Iya bani pengajian tapi poloho. Kuma cek ibu gagabah siang ngomong ta. Nah maka jeng kudu kasih gue. Entong soka pancing poga goreng patutan batu. Bahirup matuh lalajo buah buruk. Nu buruk teu kudu dipetik, nu buruk teu kudu diala, nu buruk teu kudu ditaekan kacape-cape, nu buruk maragrag sorangan. Eta lampu caang teu. Kunaon nyebutkeun caang? Katempo. Kunaon katempona? Ku soca. Kunaon make jeung ku soca eta pan? Eta lampu make jeung caang dibeuntakeun. Coba peureum. Nah. Bawa kana alam rohani. Manusia teh hatena kadang-kadang nganggap goreng kanu alus teh lantaran hatena siriku kaalusan batu. Nalika hate bersih bakal bisa lalajo alusna batur, tapi lamun hate kotor moal mampu lalajo kana kaalusan batu. Beuki alus batur, beuki rujit neuleuh. Beuki beunghar batur, beuki ngewa kahirupanana. Mata kamburanya ulah nerangkeun kaalusan urang ka jelema nu hiji deui. Tak mual eren kalah kebanyakan kacau gitu. Ulah pernah ngomongkan ke alusan urang ke jelema nu ngewa. Nah, si eta ngewa ke urang teh karena alusna urang. Tului ku urang dijelaskan. Tak mual eren kalah kebanyakan rujit teh. Mata lamun ibu hayang jadi ratu, maka ibu kudu menangkan raja. Lamun bapak hayang jadi raja, maka ibu kudu jadi ratu. Gera cicing dina salaki anu tepat, maka ibu jadi ratu. Gera salaki anu benar-benar nyata. Oh, itu siapa? Well, korban TikTok. Rumah tangga, hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warmah, kudu cicing dengan tugas. Nah, masing-masing. Ibu boga tugas, salah. Ibu boga tugas. Tugas ibu, minimal tilu, gera cekelat. Ida nadorta ilaiha sarotka. Direret masket di tempat sono imut lucu ngegelenyu semeah darede halus budi hati basa merenah bahasa tekanu jadi salaki baiti janati rumahku adalah surgaku lain gedong anu sigrong lain mobil anu mewah lain sama anu lega baiti janati teh akhlak ibu kanu jadi salaki ibu. Ida naturta ilaiha sorotka direret masket di tempat pikasanuan imut lucu ngegelenyu semeah darede halus budi hati basa deh rawos berun lemun lalaju pemajikan gitu. Duit di salaki pake dangdan gekur batur. Duit di salaki pake dangdan gekur batur salaki. Ibu tada tuh kaciri nuli barang duit ku salaki. Duit di salaki pake dangdan ker salaki. Ia mau ulah duit di salaki ay dangdan ker batur. Ke pasar juga ratu. Di imah juga babu. Di kamar juga hantu. Ataku segala dipake nak banget pakai pupur panon pakai ponteng bibir pakai tomat kuat asa ngegepan jus aku dah kupur teteh karena karunia kan dibatan tisa laki duit tisa laki teh wah weh kade tura teh mangul itu mangul jagung segala rupa jeun belikan karena kuota darwe ibu tiktokan meniri weh ulah kupur karena karunia kan dibatan salaki bahkan ulah boga penyakit sifat galak timuru. Timur menang, ngalamun make galak ulah. Dalamun make galak timur, wah jadi bahaya.
Salaki tuang toong ka awewe sejen, ibu tongamu. Anggur tanya, aa resep kak ditu, resep. Kunawan resep na, tuh mah batur mah make kolor. Batur mah make yukensi. Ibu gender, menurutan. Kadiakan gitu duit, make beli kolor jika itu, muli yukensi jika itu, pake di ngon, dan mau tanya duduk jika domba garut. Matak hakikat tungaran hirup teh, tangtukun sakinah teh ku awakna masih. Idza nadorta ilaih hasaratka direret nasket di tempo sono imut lucu ngegelenyu someah daredeh alus budikna hade basa nah, bapak pilih badek pulang di payun tawaran sabab fungsi nuka dua adalah idza amartaha atau atka dimana dititah kuzalaki wajib patuh istri solema dititah gertunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Hampura abdi mah keur ngomongkeun istri soleh, lain ngomongkeun ibu. Istri soleh mah dititah sanajan keur tunuh ngadak-ngadak buringas. Pak mah bade ka kamar rada tunuh, oh tos tunuh nya. Hampura tuh bapa panganyukeun kopi da ngadak-ngadak buringas, mangga bapana. Istri soleh ibu. Teuing ieu. Ieu mah keur buringas dititah ngadak-ngadak. Rek amana ya, ya sare weh kieu bagus waktuna jam 10. Lain ngebecok soal kana TV listrik teh nepi ka mahal geuning. Deun ngeusian mah anger urang. Persi panlalaju nih akane balak. Lain cenah bapa rek tutah titah deuk naon. Pangneuyukeun kopi, aduh dapur jeung maneh teh deukeut maneh kokoh di kusorangan. Sia mah jiga belana sih. Lain ngeuseuk ka dituna ka laut. Lain istri soleh nu kitu. Da istri soleh mah lain atuh keur tunuh ge. Naha keur tunuh ngadak-ngadak buringas di balik perintah suami? Ternyata ada perintah Allah, di balik perintah Allah ada surga yang dijanjikan. Tapi bapak oge ulah tutah titah nalika pamajikan keur riweuh deui. Mah, kadenge ceramah beuting. Surga mah alah Pak, pos nu gableg wae surga teh. Kadenge teh nana gerhana penting geuning. Di balik perintah suami teh cenah ada surga yang dijanjikan. Hayang mana surga mah? Cokot itu gemol ieu dedetkeun eta awak kacau ibu. Peguh ka awak teh jengkel. Kumaha cing ibu gara-gara usaha penting aing. Lalaki oge kudu bijaksana, tutah titah. Saha nu bijaksana? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mah tara tutah titah lamun pamajikan kerepot. Situ ada jaker wiridan Nabi Wangsul Asar nyana teko nyalira nyana cai nyalira leut nyalira kapan situ ada jangan terpuruk ya Rasul benuk ka abdi nepi ka teu miwarang jajim abdi teuingnya lamun salaki ibu masak sorangan dahar sorangan minum sorangan arek ibu ngadepruk aduh abdi heungeunnya kumaha cek ibu tah kitu ladang pengajian teh neurak geuning eta. Mua utak geuning eta mun tiba heula kitu moal ngarepotkeun urang meureun kitu. Wah. Matak persani mah napalna kana beusi lain kana kertas. Bapak nyontoan ulah wakan ditang ngepel lamun bapak can ngepel, ulah wakan ditang nyangu lamun salaki can nyontoan nyangu, ulah wakan ditang nyeuseuh lamun salaki can nyeuseuh contoan ku bapak teh aya robahna ibu bihun. Bapak ka mana nyeuseuh tah kitu. Bapak pada ngepel nyata gini. Ampurannya pak, sok beberes. Mak dek shopping, kacau. Mata kudu saimbang, rumah tangga sakinah mawadah teh, namun bisa saimbang. Tugas ibu adalah idza amartaha atau atka, di mana dititah wajib patuh. Tilu hafizatka malika wa nafsik. Bisa ngajaga, ngariksa, kana harta, bana, jeung diri. Nalika salaki keur eueuh. Ulah wani ibu teh barang bere ka masjid lamun salaki teu ngijin. Anas dikebluskeun kana koropa, ai balik ti masjid, balik pangaosan, salaki menta. Mah, Kang belikeun rokok, duit teu tadi. Naon ari bapa geus diasupkeun kana koropa, cicing di dieu, deuk nepungan DKM, deuk naon dibongkar weh. Ulah pernah barang bere nalika salaki teu mikarido, maka ibu teh wajib hukum dan rumah tangga pedit ya pedit tong wakabarang bere lamun salaki teu ngijina ke pedit
Ada cerita tangga diomongkan, ya mana majelma pedit, paduli. Ada tetangga memual ngerasakan karena nawanu dirasa ku awak kurang, kurang mah patuh kasalaki. Rajikan aku ceramah kiamu nu pedit ya saatoh. Disuka tiba kiri itu marang beri. Doa cukup tak yang kudu taat kasalaki. Jadi dicari marang beri, nyak aku mah desa raya ada. Hafizat ka malaika wa nafsi sing bisa ngajaga ngariksa kana awak jeung harta banda nalika salaki keueuh. Tuh. Maka opa. Ibu teh kudu lalajo kana akhlak salaki, kudu lalajo kana akidah salaki, kudu lalajo ibadah salaki. Ari ibunya ka salaki hanya sebatas dunya atau lebih aya? Hah? Lamun ibu deknya ah di dunia, paling sakadar nyiapkan bajuna, nyiapkan dahareunana, nyiapkan spray kasurna, nyiapkan awak ibuna, itu mah duniawi. Loh, subuh-subuh, engkete salah kican hudang, gugahkan. Bapakna hapunten emak, lain dek ngaganggu kana kanikmatan kulem bapak, wayahna netepan subuh di dunia, urang teu ukur mumara akhirat, anu sanyata na, kantos ibu ngagugahkan ceuli gitu kan. Apal, oke. Okay. Engke gitu subuh lakukan bapak atas waktu senetepan subuh perhatikan ku ibu teh akhiratna dunia mah ukur sementara akhirat mah abadi langgeng seneng-neng mak tanya ah ka bapak lain sakadar dunia da dunia mah babari tinggal mang nyangukeun mang licinkeun mang masakeun tapi akhirat mah iyo geuning agama nu kudu ditancelbkeun dina dada na masing-masing wayahna bapak netepan heula lawal magrib bapak tong nyoe HP copot HP-na pikeun Qur'anna mangga bapak tadarus. Gresok, engke magrib cobaan kegituan, boten ngepret. Cici ngai mane, sok panati kirup tak salah kita. Ya. Dipikanya artinya salah kita nak mung. Lamun subuh subuh sun kening salah kita ibu. Kalah iye. Kacau ya ibu ibu kalau kau jemput yai. Engke subuh udah engke salah kita kita. Berai salah kita nempo apa? Aya naon mah. Terus waktusna netepan, romantis romantis. Tempok engke rumah tangga urang. Edeuk kitu. Sapoe mah ibu. Aya ka ditu nama mah urang. Tuh, banyuruh ku cai. Tak ari ibu boga dendam naon ka salah kita dina tadi. Perhatikan agama nya ibu di dunia hanya sebatas ngabajuan, hanya sebatas mangmasakeun, hanya sebatas nyadiakeun tuangan, tapi ibu kudu merhatikan alam akhiratna. Mun can salat bejaan. Lamun masjid geus adan sarungna siapkeun bapak pan pamegat mah kitu wajibna teh di bumi, wajibna teh di masjid kitu. Heuh pernah teh ibu teh nepi ka dinya. Atos ibu? Oh, alhamdulillah nu atos. Tinggal nu acana. Ngan kumacuk nu acan. Yeh, so iyeh isukin moal. Lima, tugas ibu. Ngarasakeun kacape, kalungse, karipuh, salaki. Toong lalaki macul. Nu nyerina, leungeuna, nu cangkeul, tongongna. Narima duit, nu katuhu. Meuli erloji, ku leungeun katuhu. Nyekelan duitna, ku katuhu. Narima erlojina, ku katuhu. Nu make. Nah, paingan atuh simbol, simbol hirup pamajikan teh ibarat leungeun kenca. Salaki nu usahana, pamajikan nu ngamanfaatkeunana. Matak teangan pamajikan teh anu teu boros, mun bisa mah teangan pamajikan nu teu nyaho duit. Lamun hirup keur parawan teu boga wae duit, luhurna ukur 50 handapna 25. Prung rumah tangga gebrok 2 juta sujud ibu teh nuhun nah teu nyaho kana duit 2 juta karek ayeuna tak eta pamajikan keren ari ieu mah keur parawana tuh ngitung duit wae 7 juta 5 juta ayeuna geus prung rumah tangga dibere 2 juta nah da bibir teh jeung monyong teung keneh lelengohan geuning geus rumah tangga mah ukur dibere 2 juta keur parawan mah beulah di pabrik 5 juta tah mata lalaki mah hampura dina rumah tangga entong gede paseuk tibatan tiham gede pengeluaran tibatan pendapatan mun salaki meunang 30.000 sapoe
maka ku ibu ange 20 teneun 10 10 teh leutik mun sapoe mah ai 5 taun mah nya jadi imah. Ai urang mah lain pan gede pasuk tipetan tihang ai pendapatan 30 ai balanya ka warung 50 maka sapoe boga hutang 20 kali 5 taun dapat burantak. Mata gambaran rumah tangga sakinah mawaddah warahmah tuh polot baheula sagala bisa sagala nyampak nyangu bisa masak bisa pel bisa kapake kumetoha sanajan leuleutikeun rumah tangga cek metoha teh alhamdulillah cenah boga menantu sagala bisa nyanguna pulen nyamelna pas jeung cocok masakna pecin uyah teh karaos kumaha cek pesan budak emang atuh tapi kabanganya da teuing nu ayeuna mah sekolah luhur gitu mah ya sanu masak tuh bisa timpa titah nyangu dereg-deg gigi bangun ngomah wadah leur kene gini kolot belum wadah tuh nebika dikitu tah mun bisa dah tah halus tuh rumah tak abah lah keset tah itu tuh bersih bangun tuh tah tuh gitu tuh bersih kapake kumetoha ya mah da soe ieu teuing nyangu teu bisa abdi mah teu tiasa naon-naon babangok salakina keur bubogohan teh aku cinta kepadamu jangan karena aku tidak bisa ngumah wadah karena aku tidak bisa ngepel karena aku tidak bisa nyusuh cek salakina saking kobogoh biar karena aku mencintaimu bukan untuk menjadi babuku tapi aku cinta padamu untuk menjadi ibu anak-anakku ngejengkel teh kolot na teh budak kriap berasok nyaro HP berdua nana wadah kumahun sesuhun ngawolet kacau mata ibu-ibu mah kudu sagala sia dahar gigi peletuk diomongkan kumitoha menik gigi salah kira pan ngajaga perasaan wios gigi oge asal makan berdua dua poe malna naon ayo dua tahun makanan gigi gus nepi kadinya weh rasakeun kacape kalungseh karipuh nu jadi salaki. Salaki datang ti panyabaan geus macul. Ibu teh samut nalawang panto. Cicing ieu teh tugas ibu nu beurat. Samut nalawang panto cicing we ibu teh. Kurumuy salaki lenghoy lenghoy siapkeun tisu deuk naon. Musap kesang. Kalakeun heuy deudeut. Deuk musap kesang. Lentong ibu teh. Aa sumpi engke heula atuh kala kan ieu hatena ieu ada kumaha duit nah kitu ieu geuning aa sumpi nya mah cokot tisu lu atletik geus ngoprot teh diusap heula ditatap jeung diusap pencetan panangana laan sapatuna porosotkeun kaos kakina cicing heula nges kitu geus menang mencetan aa punten abdi bade ka dapur nyanak cai keun bae teu make gula ge bikeun ka salaki cai teh ngan sakadar herang teh herang we pergoot-rebot usalaki da katempona teh kuat jiga nu kareueut atuh ternyata nu kareueut teh lain gula naon atuh budi ibu ka salaki meunah salaki teh lain janji kana duit wae atuh beres kitu bilih aa teh can ibah ieu anukna ieu odolna ieu sabuna tungtun salaki teh ka toilet bagikan raja apa dekul cicing lah dekul salah mandi ngeus mandi samut deui ku ibu ieu sarungna ieu kolorna ieu kokona ieu kopeahna mangga bapak beli teh acana tepang kebutkeun sajadahna dekul salah ki salat ibu cicing di tukang lalajo nu keur salat depan ibu mah ngeus beres salat kuliwat ka hareup deuk naon nyuuh nalahunan salaki pok ibu kunaon ibu ratrele jigana si ibu urusan guru jahat ibu juga kurang nah terpercaya ibu kan baik baru-baru ibu abdi kayak ngomong gitu ya terpercaya kak ibu beretnya oh ibu tenang salah pok nyarita bapak na apun ten jisim abdi capek lung seri putunuh gening bapak melah jisim abdi tiluhur seusap rambut dihadap seri pas dampal rumah tangga ngesebel can bisa ngabungah kenu jadi salah hampura bapak na dabungah teteh salah kiki dikitu-kitu ku pak loros pak tuh itu bapak-bapak bareng harewas ke pemajikan kadenge kadenge nges gitu
ceklan deui leungeunna teh ku ibu. Bapana bilih teh acan neda, urang neda sasarengan, belenyeng init ka dapur, hapun teh menta hampura tuluy ibu teh. Hapun teh deui bapana. Naha teu aya minyak, peda teh ukur di beuleum. Bari geus tutung campur jeung eta geuning. Ye kurupukan aya dua siki, balabalangan aya dua siki. Hayu nanda katempo nikmatna sagede peureup, suap lagi. Lop lop. Da isukna teh jagjag, waringkas, cageur, sehat walagri. Ternyata nu matak jagjag awak lain kadaharan 4 sehat 5 sempurna, tapi pudi ibu ka salaki. Kajeun barang dahar jeung daging ayam, jeung daging domba, ari ibu ngecebrek wae. Usaha leutik, ai dahar jeung daging, sugan mah sero we. Tibatan asup kana jero beuteung sasama ti koroge hayang ongkek ibu. Naha re eta atuh ibu ngocobrot wae. Saiga bijil lalaki bakal bijaksana lamun ibu geus kitu. Ibu nyamel lada teuing geus salaki moal ngamak. Bijaksana lalaki. Lain jajigan tawang, menika lada-lada teuing nyamrak aing teh. Entong kitu, Pak, hargaan pamajikan geus nyieun samalna. Nuhun, mamah, ieu samal leuwih karaos. Padahal mah lada. Kumaha atuh cokot cai nu panas banjur engke ibu nanyakeun naha aa di banjur ah hayang angun cenge resep nya lamun lalaki bijaksana kitu palenyeng ibu ka dapur bari lulunu uyah warna bodas gula warna bodas karebak teh kana uyah dikocekeun jeung cikopi bikeun ka salaki suruput pangset. Da salaki nu bijak mah tara ngomong, suruput-suruput jiga nu ngeunah we, jiga nu puleun tea geuning. Mama, nuhun nya, paratos dipangdamelkeun kopi. Ngan ieu teh kopi teh ageung teuing seueur teuing. Da bapa mah ukur keur masihan ti koro, teras kumaha atuh bapa dipiceun jadi mubadir jeung bapa teu ngahargaan mama. Kumaha atuh urang saepkeun we kuduaan. Regot ku ibu diinum, pan ka pangseta, rejuk nyuu, hapunten bapa geuning pangset. Kumacak salaki, mohon aduh, teu pasea bijaksana lalaki. Ateuingnya ibu da eueuh lalaki kitu. Andeuy. Lalaki nu bijaksana ibu nyuguhan suku dijalikeuh kana sama pre, peupeus gelasna. Da lalaki nu bijaksana mah lain janji gontawong atuh. Nalo atuh. Teu bijaksana ta lalaki kitu. Kudu kumaha atuh? Wios, wios. Wios mah wios. Nah bapak mah geujeung wios, peupeus gelas bisa dibeli, tapi peupeus hate mamah ka mana neangan ganti. Aduh. Aduh ya Allah, kagih ieu teu bisa kitu teteh. Peupeus gelas bisa dibeli, tapi peupeus hate pamajikan ka mana aa neangan ganti. Wios, beresan kuduaan. Jadi romantis atuh da. Diberesan kuduaan. Heuh, Bu. Lain janji. Heuh, nyaho abdi henteu. Pan abdi mah keur nerangkeun nu sakinah, lain nerangkeun ibu. Nah, lalaki lamun ngadat bebes, tah bebes gelas. Ibu teu ngamak tinggal nanya, "Aa, nyaah ka gelas, nyaah ka abdi?" Lamun nyaah ka gelas, jug ye mah lor saminggu jeung gelas. Paling kurumuy anakna teh coet jeung karesa. Hargaan perasaan pamajikan, Pak. Nah, geus barang jieun, geus nyangu, geus lumse, geus ripu, geus tunuh, geus nyeuseuh, matak bawelna pamajikan bisa jadi luapan emosi lantaran kacapekna. Nya. Matak lalaki teh kudu hade duh, gagah hati. Lamun aya hiburan, bawa. Mah kitu urang hiburan. Ka mana? Ka nu hajah. Dredeg duaan, decuk geus ge masa bodo duaan ka dia. Paling ku tetangga aya naon aya naon wah ngalinur ieu dareg-dareg mun kening panayan mah loba hiburan teu nu hajat teh lalajoan ku ibu aya resep mun teu resep entong ngantong ngomong urang mah teu tepati resep kana hiburan tong ngomong cicing we di imah aya teu resep ieu mah omong-omong teu resep aya nago pangkieuna nah jadi ceurum. Dari GWA antar luplop sinan luplop sinan waktu tanda-tanda reka dia kan kenangan hiburan oh hiburan lelaki jeng awen ke lalaco pek ay harayang jeng resep kecuali nung teresep montong maksa ke mana ulah ay ngomong teresep ay nagong panghulana. Nah, da andina rumah tangga mah sakinah mawaddah teh lamun duanana bareng. Geus pikir ku ibu, bapa tuang di restoran,
daging, sate ongko, datang ka imah, ibu ngaoseng lencak. Cek ibu teh bapak, granada, damah gitu acanada, jeng naon mama, jeng oseng lencak. Da bapak mah atos, di mana? Di restoran, ujung sate. Cangin letek tak ibu, nah, terido lemun barang dahar tu sarua. Tak nagi ibu di sarua, mun ieu nu hajat mere dahar, tong. Bisi salaki lagi, nah mah sengit sate lain mawa tapi si kitu kata kulang tak kita mapet baik atau gitu kayak gitu mapet baik iya tanu kalunya anu pemajikan lah datang salaki ente bisi ditagi nah mah sengit sate udah di nuhajat tadi barang dahar menit tega kuat tuh mawa tapi si kitu oh itu bobol nuhajat bahanan kabeh sagala rupa ge sarua mata jrut kana kadua tugas lalaki ari jalu qawamuna ala nisa salaki adalah pamimpin ngaran pamimpin kudu tanggung jawab kana perkara nu dipimpin hayang gelis dangdanan hayang nurut contoan hayang jongjon rasi koa mah geranyangu tah ieu biasna magra masak tak ieu pasakeunana mah di lipstik tah lipstikna mah di parfum yeuh parfumna mah ka kamar tah spray kasurna mah urang cicing di imah yeuh imahna mah balanja ngange motor tah motor bitna jongjong teu bu aduh bari ngareut ka salakina kedenge kedenge heeh ieu wae beungeut hayang geulis aya dibere wedak sarang sang kawung hegolis ante kalau kajiga nu malah kawung eta lain ceramah batuk lain ai ge teh mun eueun nyawer teh kieu teuing nah ada teh punung tong punung nah aya banget punungan atuh jeung mitoh ge kuat we najan mitoh bawel ge bekem we lalaki nu alus teh lalaki anu surti anu ngarti kana pangabutuh pamajikan cek ibu teh mama hayang emas da lalaki nu hade mah teu bijak tenang hayang geus sabar kintal batur mah kongkorong pararanyang urang mah kintalan kamana surti buraung mah geujeung mentah kintalan urang kawetan di urang emas nagi 99 di wetan emas Toto masih ayah emas Jawa maksudnya bijak baun pemajikan juta jete buat baun jemras jemris dan lelaki menembung ke tugas kalalakian temilu baun dan nyawa kumis panjang jenggot panjang baun dan jika lele usupun ibu anaman ya garelis kio kumis awa jenggot awa cobaan baeut da lucu menyun si itu seuri tarik-tarik teuing menyun coba lalaki baeut ngewa da kumis panjang jongot mah ngewa jadi lalaki mah lain kudu buat baeut jemadar-jemadur kudu kumaha tuh pamajikan baeut utang ditanya dalam ditanya mah asa cukang keur meuntas kunaon mamah baeut pasti jawabanna ku sia tong ditanya anggur nanya nah ke anak awak sorangan ayah naon nah awak urang nepi ka pemajikan baeut ka urang itu atuh moal ayah hasep lamun eueuh da ibu ge moal ujug-ujug baeut lamun aya kategenah ti salaki mah nyebut nanya oh padaringan kosong paingan pemajikan baeut oh kongkorong nu diecok baheula can digantian paingan pemajikan baeut oh sopna coplok paingan pemajikan baeut oh tukang baso datang pemajikan hayang jajan robot cai ciduot kieu oh pemajikan baju baut oge oh pakaian anak teganti-ganti maju pemajikan baut oh kerbensin maju pemajikan oh lipstick naga dicokelan kubilik oh wadah naga sedekuk cengah akhirnya salah kita mikir salah urang dari teman juga diukigiran ibu payah anak cicing ibu tuh ulah cicing kah itu badui ulah cicing cek salah kita mah ampura bapak buat baur jemadar-jemadar di bapak kesadar kesalahan mah yang awak bapak liuk dengan ragat tayat tadi tuka dia ukur mumarah ngan sakadar modalna cinta ngan hayang cita-cita yang juga makan kalau jadi pemajikan hampura bapak mah aduh ayo unuk itu
Nu bener ibu, ayo. Engke atuh urang. Umpama majikan banget. Aduh, tingali. Aduh, baik. Diajar. Songane duit 5 juta. Tong baeut teh 5 juta. Palebah ngajengil lain teh tadi kitu udah si makna duit wae. Jadi lalaki nu alus mah tanggung jawab karena pangabutuh pamajikan. Bu. Bener ieu teh? Ya. Kalau eta ditempuan ku sungkurin. Nah, ieu mah juga korban wungkul. Ibu oge lamun boga ka amek ka salaki, oma tong dikuancar teuing bibir teh. Reuni mah mun pasehat teh euy, ngaran-ngaran sasatuan kuat barijil. Gentos atuh gentos. Ibu teh boga nafsu, nafsu namas nafsu amarah, nafsu amarah nu matak mawa cilaka. Gentos atuh ku nafsu mah mainah nu matak mawa kajongjona. Amek ka salaki, alah tong nyarita kasa. Kudu rendah ngomong. Gentos ku wiridan geus sok menyarekan salah kita. Mun salah kibalik musuh teh subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah la haula wala quwata illa billah subhanallah tah salah kieu teh nangkep ka ibu sadaqallahul adzim yeuh nafsu teh mutmainah pah daripada bibir ka mana karep tatektok kitu kaduhung aing mah kawin jeung sia geus loba baheula kitu ngabejaan ka maneh teh kudu kumaha da kitu kalakuan teh weh ceurekna hayang tobat atuh sia teh badui weh kacau ulah mending gentosnya ku wiridan awat ah jadi lamun isuk ibu ngadenge tetangga subhanallah alhamdulillah tah keun ngamalkeun ceramah dieu sanggup tuh bu teh cengkel ku budak kudu kitu subhanallah asa hararese nyebutnya anger ya nafsu mah bijil wae boro-boro ibu urang geus ngomong cantang tuh kemajikan baur odok jiga nu tadi diheung gua dicekek da jengkel lalah kita kudu bisa nembokeun tanggung jawab kana perkara nu dipimpinna ngarti kana perkara rumah tanggana jong-jong. Maka nu kadua lalaki nu alus adalah sobirin nu sabar nyingareupan baeut ibu bawel ibu si eta mah datara ngadat ibu beberewekan di jam 7 nepi ka jam 7 habeun ngomong awewe eureuna da eta mah cek si bapa TV langsung dijual radio langsung dijual pan ditanya nama ke jeung dijual alah ayeuna mah teu kudu lalajo TV maneh geus jiga TV kacau kacau wae cing teh mang kumaha rasana boga pamajikan nu bawel alhamdulillah acing teh megejing alhamdulillah ah tuh kudu meuli radio tuh kudu meuli TV nah acing teh megejing alhamdulillah boga pamajikan bawel nah can teh katimbang dibere pamajikan nu pego apa nu pego mah bingung aya kahayang ani ieu mata teangan ku ibu lalaki teh nu bijak sana nu bener pamimpin ngarti kana perkara nu di pimpin. Ibu ge tanya tuh. Bapak resep kan loba karang, nya nyeun karang 80. Ayeuna ieu ka pasar mah pupus deui da ngewa. Jadi ternyata sakinah mawadah warohmah teh terjadi lamun balen alias saimbang salaki jeung pamajikan. Maka nu katilu adalah bulung-bung jalan rahayu ngembak jalan nala. Rabi ibu nu hajat awor kedal ucap ama nyoba danan kewajiban lain tadi tapi na kudu sabanding neng ka orang mana nih kata talaga kurang dia kan ya talaga ta oh yuswana caroke seberat tau berarti dari ayana dari dia oh, wakilan tuh
Asep mimiti diburuk dangukeun ku dua cepil simpen di mana nu jembar ayeuna mah beda deui inung babarak mana ayeuna mah beda deui jaman hidup lalagasan teu aya anu buruk kabur amin meureudi sauluh Rasulullah estu agama mah tetep puhir nyoba lila dudanan kawajiban tapi na kudu sabanding tilahir nepi ka batin ti dunia asa utara-utara nepi akhirat Islam ngabogaan ciri-ciri nu moal pahili omat asep ulah lali patok kantina agami Islam ngabogaan asa urang Islam ngabogaan ciri-ciri nu moal pahili omat asep ulah lali patokan tina dengar lupa dulu kami bur abur kembang malati bur abur kembang kasturi bur abur kembang kema mual biasa rorok sawah bur abur kembang malati bur abur kembang kasturi ur-awur kembang kaheman ur-awur beas nadi awur si bapak nak kemana ibu awur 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 beas nadi awur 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 beas nadi awur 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 beas nadi tak mereka dia masih anjal awur awur beas nadi awur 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 beas nadi awur awur nus iji dua tilu tilu setengah alah 150 dulu awur awur beas nadi awur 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 bor oke awur itu kan dia awur awur beas nadi awur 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 ah caranya kan mau eureun awur tak yuk lancek kurang awur ya kilancek sehat ini dia awur awur barisan anak nah mana ya aku mah sini ngerepok awur 50 nih awur beas nadi awur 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 beas nadi awur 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 gitu awur malah awur mana nih tomo ayo tomo sih itu oh tomo iya jangan itu tomo awur awur beas nadi awur ala apa dilancep sing sehatnya beas nadi awur awur ayo
apa leuwihna da ngeus meunang. Nya kalau mun jadi awurkeun kada ulah pagulung-gulung di dieu. Cekrut mah tadinya tarang. Moal mahi tak ka rumah sakit. Ya Bu. Lamun. Kewelah keur ngaburkeun urang menta konca ka si Bu Haja. Naon nu diawurkeun? Beas. Naon diawurkeun? Es bonbon. Naon nu diawurkeun? Bengo. Naon maknana? Lalaki kudu bisa ngabur ka pamajikan. Kadua es bonbon, pahit puhur lada hasil rumah tangga bakal karampak. Ibu, lho sih, Bu. Ya rumah tangga teh pahit puhur lada hasil. Bu, kantus gitu ngalaman, Ibu. Di mana amis rumah tangga? Mimiti. 2 bulan. Minantu teu usaha. Anger mito hanya. Oh, berat tuang. Kurang nedak sesarengan. Bupati antiran. Kamarna. 2 bulan, mah. Ay, 7 tahun teu usaha, mah. Jengkel mito hanya. Matak nyeniran, gening kahayat. Kor, titit. Kohor titit bener hayam barang lebok beki usaha tara bari gigireun milantu masak isuk mata hayam cara leungitan dicekekan milantuna mata anger lalaki mah kudu bobog kudu dawog dina ekonomi naha lantaran aya nu kudu dibahagiakeun saha pamajikan wajar mata lamun balanya pak ceceklan dengan pamajikan menengit kamu teh kieu tah bareng mulai keur bobogohan darai ka ibu rumah tangga cadung. Sampai balik ibu tanya, tadi buat romantis di cipungan panangan, macam ibu, cek bapak, lain romantis, urang mah, lamun mana dikencarkan, segala dipokon, awewe atau ye, beda balanya 1000 ke 7 lantai, apa baik abe, coba bapak ngedeprak lagi ya, capek sih, rata-rata lalaki mah royan ngantur ibu-ibu, ngabur bias artinya ngabur ke pemajikan. Es bonbon artinya pahit beger lada hasil rumah tangga bakal karampak usaraya matak sing kuat mental di mana mental man yuridillahu bihi khairan yufaqihu bidin Allah dan mereka alusan rumah tangga yufaqihu bidin lamun dua nana surti ngarti dina agama matak wajar lamun lalaki jadi imam pemajikan jadi makmum lalaki takbir ibu milu takbir lalaki wiridan ibu milu wiridan lalaki ngadoa ibu gemilu ngadoa sing akur doa. Ya Allah, peparin abdi istri sholihah di tukang tukang cik ibu, amin. Letuk cik ibu, ya Allah, abdi gohoyong caroge soleh, amin. Dua nana ngaijabah diri, nak. Allah ge bakal ngaijabah kana kahayang, nak. Urang makunawan atau dahese diijabah, udah ngadoa di masjid. Ya Allah, peparin abdi istri sholihah, di mana pemajikan kerna gokla laju dangdut. Nah, ayah ge ngadon picat capek ke. Guys, terakhir, kes yang 11. Kenapa kayaknya gak hoak segala? Abang urang geus meneng kardio. Nempoan we jam. Jam nu abdi, nu meuli abdi, nu nempo abdi, urusan naon jeung ibu? Terakhir sing hade ka indung, sing hade ka nu jadi bapak indung nu ngandung. Bapak nu ngayoga capek lu serih putunuh nu ngaran indung miara nu ngaran anak maka bakal guliga hatena betah dirina lamun lalaju anak runtut raut sauyunan kacai jadi saleuwi kadara jadi saloka bener Bu cing nyongkeun budak yatim aya teh mana astagfirullah mun ibu dagor beta. Itu mana lain si ibu-ibu Pak Iya nyebutkan iyo cuna yatim-yatim itu ibu-ibu juga tau mana ayat itu emung bagus gede ikim siun bobo mana ayat itu murang kali yatim muntah ya orang ganti gua bu tapi ibu nak begitu nyatana nama murang kali ibu terjanakan dia tapi murang kali yatim nute ayana sah kunawa nantunkan oh nyakun usin sabarnya apakah ada yang salah dengan aku nantunkan nyasin sabar terus nikah deh ibu nute acan
cah. Berarti hiji. Sok, mangan deui. Yo. Lain eta. Ngan saurang, berarti mun saurang ieu gede ieu mitu. Mana? Korea. Sok buru mumpung can diketok palu. Karek saurang, berarti tak sok sadeui. Dabar ibu apal dak ibu terang. Aya. Ya, tenengen maya. Neneng selfie tugas aya 2, 3 tah. Mayang neneng selfie. Mana bungkul tanana ieu tadi? Dede. Oh iya, sini Dede. Kelas sabaraha sakola? Dede. Dede ka panggung bari di handap. Telanggung Dede sok. Moal di moal luhur. Bari dinya. Oke. Okay. Hiji, dua. Sok tuh ibu ka dieu. Ngawakilan urang kali sok. Angin. Bahasa mana angin? Oke, hiji nomor dua. Sok santai ibu. Ya sok. Baer sepuluh rame paling nomok na teing kalem we bisa teing oh well nama seorang nama duaan atau set pengen deh jadi kamu sekolah di mana? Oh Kapungkur SD lamun diteraskeun kelas 2 aja. Ayeuna di bumi jeung saha? Si Mama berarti notos teh aya. Si Mama can nikah deui. Lamun si Mama nikah deui di Widya. Nah, sieun boga bapa tere galaknya. Heeh ya. Bener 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 hiji. Jadi ada yang si Mama Joshua seberapa tahun? 16 tahun. Oh, acan pergi ya? Nya ulah wakal, nomor belas mah tuh ngorak ya nih. Iya, gue mau sakit, acan pergi. Ini ibu tuh percaya wae. Ini rasa seorang. Iya pak. Sini deh. Eh gede. Gaduh HP tuh. Gaduh. Terus jarang dipakai wali kuota gitu. Kalau YouTube gitu nana gerhana gitu montong dek nonton si ayah sah si mama bapak ayah tuh di dia ayah nak si bapak tuh saja nikah deh lamun si bapak nikah deh di dinan tuh beratnya rata-rata budak mamun kolotna kawin di tanah tuh ngerasakan ke kolot nah waktu yang ulah si bapak nikah deh nah sieun boga inung tere. Nada tuh tempo nyara ahun kieu murun. Ngan duaan, ibu moal di. Kan ibu ka dumurang kali. Sok ka di. Rek di tuh haroyang teh kudu kudu mawa. Sieun dibawa sama ni pede dibawa. Dek. Gelak urang itu mula hiji. Dua. Opat 500 tuh 500 sebelah ini 520 bagi tilu sok seberapa bingung berapa nih 170 tuh eh pas keun lah mau nih mun 200an teh berarti kudu genep ratus ya Kane. Bae lila, dia. Punaraon. Baurin. Rek, sehat. Kerjajan. Jajan. Dede kamu sekolah tuh? Di?
sekolah di kape. Nah, ini dede sekolah di kape. Oh, sami-sami ini ya, sing solehnya. Semenang ke jodoh nunya. Kamu dibelikan karena kuota. Bukur ongkos. Sahadui. Ya, ibu. Awas lamun suntangan. Bangga kamu barangkali ibu. Nah emang ibu Yosu seberat tahun? 50. Ya sami-sami. Terima kasih permen. Aduh, ya Allah, Gusti Robi. Tuh, kada pangaosan mah kitu keneh ibu, tinggal ibu datang sontak gogeun, ceramah cenah ngocobrot. Heuh, hasil jeung teuna nya kumangke we. Da eta mah urusan hidayah mah lain urusan kuring, urusan Allah Taala nya mun nya. Saha nu apal kan urang teu ararapal di sagala-galana. Tah, tapi urang teh perlu merhatikeun teh, mah urang kalih nu neme. Urang kali yatim, urang teh ulah nepi ka sok poho. Sabab papatah nu paling utama adalah jalma nu nyaah ka budak yatim ibarat suruh jeung jajangkung di akhirat teh pirah ku urang teu kabita. Patah urang pikanya ah araranjeunanna cukang lantaran keur deukeutna urang jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok ibu geraruih ti simkuring sakitu nu kapihatur bobok sapanon sarang sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana paralung nu kasuhun meninggalih di pamri hampura anu katada billahi fi sabilil haq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan, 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 mudah-mudahan,